boga kamari pengalaman naon. Kang kamari eta pengalaman abi mah. Kang ngalaman kan abi teh make roknya Kangnya, make rok gitu. Make rok teh biasa gitu Kang. Eta budak Kang, abi kan naik tangga Kang. Eta budak dihandap Kang ningalikeun teh ka luhur, meureun ningalikeun. Abi teh, "Heh, kunaon eta ningalikeun wae?" Cek budak teh, "Itu aya nu ngucur." Kang Dedi masih sasarangan mangga nu bade telepon di atos deui. Aya Ci, teleponnya Ci. Aya tuh Kang. Oh, josok atuh. Assalamualaikum SGP Radio Samhan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. SGP. SGP Radio Samhan Jok PD. Memang. Emang Ceslen. Kang Sunar, kumaha kabarna? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kumaha tos rada sae salira? Kumaha? Kamari mah cenah rada udur. Ayeuna kumaha sae salira atan tapi masih keneh? Ya lumayan lah tadi. Masih lumayan. Masih tos-tos teu linglung deui linglung teu. Kumaha? Teu linglung. Iya. Gitunya. Nya atuh sing sehatnya Pak Sunarnya sing disehatkeun teras. Mohon sing jag-jag deui, sing tiasa berdiri deui. Naon akang berdiri eta berdiri kada berdiri wae. Lain diusapan kan berdiri, Ci. Heeh, diusapan kan. Kamari juga. Oh, gitunya kan. Kamari biasa nangtung. Oh, tuh Ci biasa nangtung mah biasa, Ci. Biasa nangtung mah. Kamu mau digerebek mah langsung nangtung. Oh, gitu tah. Kang Sunar, hoyong ngadadogeun lagu naon ayeuna? Sedang diusapan ku dari sini. Diusapan ka abi mah lain nangtung gitu kaget. Naon kaget eta mah. Mohon gitu teh kaget saeutik kitu nya efek teh deui cenah berdiri deui. Lembek lagu naonnya Kang? Nama teh Galura Cinta nama teh. Galura Cinta. Oh, saat Ti Kang Dadeng. di Raos we. Oh, raos atuh dan entar aku diputerkeun ku Kang Dedi mah diputerkeun ame adangu gitu nu raos teh. Raos di tadi. Mohon gitu. Lagu cigelis mah aduh eta. Anu naon anu nyanyi anu ngagi anu jogetna. Anu naon anu joget anu nyanyina. Abi mah teu tiasa nyanyi, abi mah tiasa ngarendos. Ngarendos misalna. Ngarendos mah atuh lalaki, Ci. Atuh awewe nu ngarendos makan sambal direndos sok awewe. Lalaki mah ngarenosna beda. Hayang lagi, hayang naon? Ku naon? Naon bawang kumaha eta teh? Balon. Hah? Balon. Salon. Balon. Oh balon. Oh tadi. Nya cenah mun lamun misalkan balon naon anu teu anu teu dina tadi teh anu teu ditiup kitu nya. Nya cenah jawaban teh balonku ada 5, eta mah dinyanyikeun da ditiup. Lagu balonku ada 5 tapi mau ditiup dah moal sok dan nyanyi bari niup mah hese atuh. Lagu naon Kang? Anu siga tadi teh anu rada raos. Oh, nu rada raos keun pilihkeun atuh nu raos mah tenang nu raos mah. Soal raos teh raos mah Kang Dedi mah pinter milih nu raos mah. Abi tiasa tuh, naon ge abi tiasa, tapi mah biasa ngalayani anu sae. Ngalayani nu sae. Sok ayeuna wae atuh mah. Heeh bae. Naon? Oke, golek teh engke ti Kang putrana ti Kang Ade Sunaria. Kang putrana Kang Ade namina Deden Kosasi Sunaria.
Judulna teh ah lagu naon kumaha san engke wayang golek engke kan harus wayang golek kan. aya nu ieu di pancoran Oh nu di Pancoran tadi nu itu nu naon teh Alim Nyerangan. naon teh lagu naon ya Naon tarung naon lagu naon ieu mah. sanes nembe teh maksudna laguna naon judulna gitu Anu nembe mah Galura Cinta. oh Galura Cinta ti Kang Dadeng. Nu nyanyina teh Kang Dadeng leres. Eta Galura Cinta mohon. anu rencana diputer teh Anu rencana diputer engke lah ka Bibirian ayeuna teh can naon nu rencana diputer da can ka ieu katinggal ieu teh. Da teu direncanakeun biasana langsung ieu we panginten dah aya lagu-lagu ieu lagu naon teh nya aya pokona mah ke nu raos mah ieu tah kecelak Cimata Neneng Fitri sae. Teras mohon aya naon deui Mitoha daek Mitoha. naon teh Mitoha daek heti Gus Endang. laguna bisa Lagu saha? nembe teh akang tadi Kang Dadeng. Naon lagu Kang Dadeng sanes lagu nu tadi mah? Cingan punya Mohon eta Galura Cinta Kang Dadeng. Mohon. tadi Nya nu tadi kayak kalau bade dieukeun mah ieu teh tah Pucuk Awi Haji Dodi Mansur aya gitu Pucuk Awi teh. Teras lagu eta kan lagu Sarah model Dewi Miranti kira raoseun ka mah teh. Mohon. kan lah Oh, Linek Japati lah aya Situ Cangkuang atau napi itulah Situ Cangkuang geus raos aya itu nanti ti Kang Darso geus sae eta. pokona eta non teh spesialis lah Spesialis Kang eta lor pokona nya. kalau itu kan kamu non teh akang teh boga acara mah Mohon kamari Sabtu kamari nuju atos akad nikah putra anu kadua. na cici wae Da perayaan mah engke ieu mah akad heula. Perayaan mah engke mun teu September Oktober gitu. gitu Mohon ngonang-ngonang mah engke. Tacan kumargi mangadadak karena nanti ibu angkatna ngantunkeun gitu kan ngantunkeun di bumina aya bapak angkat janten hariwang gitunya langsung ku abdi dieu di tikahkeun gitu maksudna teh. Laksanana di mana? Ulan? Laksanana di mana? Naonna pasanganana? Pelaksanaanana kamari di itu di Pondok Gede. Di Pondok Gede mohon. Perayaanana duka insya Allah di daerah-daerah dia di Jakarta Timuran lah insya Allah. Mohon Jakarta Timur pamit di Jakarta Timur di daerah pokoknya Jakarta lah. Soalnya kan besan mah orang itu Ciledug gitu kan. Mohon besan. Mohon da atuh kumaha putrana sakantor jeung calonna jeung aya salakina. Kitu sakantor. Sapadamelan. Orang Blitar, bapak ibu nama Blitar. Blitar Jawa Timur. Mohon ai putra abi mah Sunda Padang gitu kan. Jadi istri abi nu pertama Padang. Istri abi nu pertama jadi mamahna nu nikah kamari. Oh iya itu Bukit Tinggi. Mohon. Seueur naon? Seueur cukclak gitu. Oh ente da ayeuna model ayeuna mah biasa we teu aya nu dipeser teh anu henteu biasa we. Gitu ayeuna mah zaman ayeuna mah teu adat-adat teuing lah kitu. Ayeuna mah seueurna adat kakurung ku iga. Gitu. Nu penting mah saha jeung salamet. Gitu.
Salamet sah mohon sing janten satrasna samawa gitu. Kayak orang doakeun saraya. Entong ngadoakeun abdi kawin deui entong da tos gede istri. Si Akang beli pede wae tuh. Tah si Ici doakeun lah can boga salaki ge. Aduh abi mah teu doakeun kita. Abi mah loba nu barogoheun ka abdi. Pede pisan. Didoakeun nanti. Oh didoakeun janji sing jadi parawan kolot. Ah bae abi jadi parawan kolot ge ame rangu terus. Doakeun Gelut aja. Gelut. Ici teh tambah hobina gelut teh. Komo jeung Teh Yani mah. Soalnya gitu-gitu nah laguna pun kasari bade ngintunan ka saha? Bade ngintunan ka saha tah? Mumpung bade ngintunan ka saha? Ngintunan saraya wae itu. Sarea. Wah, enggak. Ya, namanya aya wae Teh Yani. Teh Yani mohon. Saya Aya saha? Heeh, Mama Yati. Mama Eti. Mama Nenti. Mama non? Mang Asep. Pak Asep, mohon. Bu Juremi. Bu Hajah Murhaini. Ning Sugiyarti, mohon. Aya sahari aya itu tuh Ibu Sri Sugiyarti, terus aya Pak itu gosok tuh Pak sahanya kemarin. Atos itu AUU Pak Haji Eman AUU lagi mohon. Naon? Pak Yanto mohon Pak itu Abah Kiki. Abah Kiki. Mohon anu di Bogor lah gitu. Pak Kamdi, Mbah Klamtung, mohon. Pak Mujiono, mohon. Pak Sarwi Wilujeng, mohon. Ceur keneh ya keun atuh. Aya naon? Ya. Kayak orang puterkeun lagu Mumun mah nya, laos Mumunnya terus lami Mumun. Di Dul Sumang nya. Eta deui bae teh atuh. Baik di kumaha? Maksudna eta si Mumun pun sarua jeung balik teh. Oh nya mu. Bae lah tenan naon. Halus eta Mumun teh halus daripada Maman. Bangun Maman mah perang gobang. Nya kan mendingan Mumun teh perang gobang. Mumun jeung Mimin mah ngeunah. Heeh. Eta naon sing geulis teh disawer lah. Naon disawer? Nya ke disawer ku eta teh ku pasir. Alah si Akang mun disawer ku pasir atuh sawer ku duit. Nuhun Kang. Mangga atuh nuhun nya Kang sebenarnya. Nuhun nya. Mangga. Tris, nuhun Tris. Mangga hatur nuhun Akang Sunar anu kasep anu deudeuh. Bagir sugan we transfer. Lain transfer duit, transfer naon lagi transfer kebaikan. Bisa wae. Mangga hatur nuhun Kang Sunar. Hatur nuhun nampura Kang. Mangga sami-sami. Ya. Nuhun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hatur nuhun Kang Sunar, anu hoyong diputerkeun lagu, bade diputerkeun laguna Mumun daripada Maman jeung Momon. Bilih salah. Mumun jeung Maman mah keur abdi we atuh Kang. Assalamualaikum SGP Radio Samhan.
Halo. Halo, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mas GP Radio Samhan. SGP Anmorojong. Ku PDO. Radio Samhan. Suara hati. Menjujuk jiwa. Menjujuk jiwa. Yang ada. Dengan PDO memang cespleng. Dengan PDO memang cespleng. Cespleng. Mbak Kamdi. Oh ya. Apa kabar? Piye kabare? Baik. Toh, Mbak Kamdi gimana? Hujan nggak di situ? Aku di Cibubur. Oh, lagi di Cibubur. Iya. Lagi ngapain di Cibubur, Pak Kamdi? Hah? Lagi apa di Cibubur? Lagi apa? Di komplek Cibubur. Oh, di komplek Cibubur. Oh iya. Tapi yang penting sehat ya, Pak Kamdi ya. Iya. Pak Kamdi. Mau nyenggol-nyenggol siapa? Mau dengerin lagu apa? Dan mau gimana? Lagunya itu aja. Apa tuh? Manuk Dadali. Manuk Dadali bukan manuknya Pak Kamdi. Manuk Pak Dedi. Masa manuk saya mah tidak bermanfaat buat banyakan, buat satu orang doang. Pak Dedi. Apa? Bercanda. Iya, sama-sama, nggak apa-apa. Kita kan suka bercanda, Pak Kamdi, tenang aja. Ya, kirim-kirim buat siapa manuknya? Saya kirim tadi Pak Sunar ya. Iya, Pak Sunar. Pak Sunar. Kantung. Pak Kantung, ya. Kamu. Terus Bu Sugiyarti. Bu Sugiyarti, ya. Bu Sri Hartuti. Pak Salman, ya. Terus. Jian Kolo. Terus siapa? Mbak Jenggot. Ya. Terus? Aki Dahlan, ya. Terus? Pak Mujiono. Pak Hartoyo. Terus maju kiri kanan ya, terus. Niken Salindri, ya. Atau Mbak Lydia, Pak Sadri Wibowo, ya. Terus Darmo Nyoto. Pak Darmo Nyoto, ya, Cak Darmo. Di Harsono. Di Harsono, ya. Terus Nak Mustowo itu istilah jar. Ya. Ya, terus. Terus Akang Dedi Comot. Akang Dedi. Ya. Terima kasih. Saya malam ya. Jalan. Wis, makasih ya, Mbak Kamdi ya. Ya. Salam sehat buat Mbak Kamdi. Iya. Itu aja ya. Ya, baik, Mbak Kamdi, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih untuk Mbak Kamdi yang sudah telepon ya. Terima kasih, minta diputerin apa Ci? Manuk Kang, manuk Dadali. Manuk Dadali, manuk Akang. Laguna manuk abdi mah Ci. Manuk abdi, manuk Akang. Kini puterkeun nya. Mohon. Hiji deui Ci anu apa Ci? Sok tukang hiji deui ame rame. Nya tong make teknya. Nah, kitu mun make tek, jadi rametek. Assalamualaikum SGP Radio Samhan. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. SGP. Selamat malam Kang Dedi. Selamat malam. Iya. Iya. Gimana drama Kang Dedi jeung Mi Icinya? Moho sareng Neng Ici di dieu teh alhamdulillah damang ieu teh sareng sareng Pomarhama. Iya. Pomarhama gimana kabarna? Gak begitu, radionya kurang ini Pak, Kang Dedi. Kurang apa tuh? Kurang jelas itu loh. Oh, kurang jelas, berarti kalau kurang jelas harus pakai kacamata. Itu mah kalau baca ya. Yang baru turun Pak Kamdi ya. Mbak Kamdi, ini teh Pomarhama apa siapa nih dulu? Oh, yang Cilandak.
Oh di Cilandak Bu Sri ya. Oh Bu Sri Hartuti, wis hatur nuhun. Ya silakan Bu, buat siapa kirimnya? Lagu naon ya? Laguna naon atuh, lagu nganjuk, lagu mayar susah, lagu ditagih hararese. Lagu Laguna ulah cerik. ulah cerik, mangga ya siap ulah cerik, mohon. Kayaknya di ulah cerik. Buat Pak Kamdi. Pak Kamdi, terus, Buat Mbak Lemu. Buat Pak Salman. Pak Salman. Buat Mbak Yani. Mbak Yani. Buat siapa tadi Pak Sunar. Pak Sunar, ya Pak Sunarto. Iya. Aslinya Pak Sunar tuh Sunda apa kan gitu. Jawa kalau nggak salah. Kok tapi pinter ngomong. Oh ya dia mah gaulnya dia sama siapa aja. Oh. Jadi pintar dia mah. Terus buat siapa lagi? Siapa lagi ya? Siapa lagi Pak Bu Sunarti, Engkong Dahlan, ada Bayani, ada Ning Sugiyarti, ada Ning Arini. Iya, buat Mbak Sugiyarti. Bayani tadi udah deh. Bayani udah ya. Kalau udah jangan. Gak usah dikirimin dia mah. Semuanya. Oh semuanya aja. Cuma aku mau bilang Pak Kamdi. Nomor saya kan Lila. Ya mana yang mau suruh nelpon aku? Iya, ya. Ya udah itu aja Wis, dulu. iya baik. Terima kasih banyak. Sama-sama Bu Sri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bu Sri Sugiharti Ci eta teh Ci. Nya Kang abi ge apa ngadangukeun eta teh di mana di Cilandak Kang. Tadi anu Cibubur, anu di Cilandak. Jadi lamun dihijikeun jadi lamun meuli bubur kudu loba ieu. Kalau loba ngadadak Kang. Loba ngadadak maksudna. Kudu loba ngadadak Kang, dadak meuli gitu. Coba pantun kumaha Ci. Ka Cibubur, ka Cilandak. Balikna meuli kaleci. Lamun orang embung mun urang hayang dihibur kudu daek mere ka naon ka kuacih Kang. Asal wae. Asal wae. Ci, lain aya boga kamari pengalaman naon. Heuh Kang kamari eta pengalaman abi mah. Pengalaman kan abi teh make roknya Kang nya, make rok gitu. Make rok teh biasa gitu Kang. Eta budak Kang, abi kan naik tangga Kang, eta budak dihandap Kang ningalikeun teh kaluhur meureun ningalikeun. Abi teh, kunaon eta ningalikeun wae? Cek budak teh itu aya nu ngucur. Naon eta teh? Ci nu ngucur teh, da abi keur bulana Kang. Jadi teu make pampers sebenarnya.